Quan Bismillahirromanirrohim wala ya Rouna sareng nteekadken itu bak duhumlikakana ngalu ke nana itu alfaz ae hujal alfazi tegesna keluarna itu alfat alfade pirang-pirarang ucapanzanban kana jadi dosa Ay, hijaban tegesna jadi hahalang anillahi anu tetap di Gusti Allah ta'ala Fadlan terutamaan kau nihhitinabuktina itu zalik kuron eta kufur A layak takiduna tegesnahtenekatken itu bak duhum zalika karena itu huruf jetehzanban kanadosau wala jengteneadken itu bak duhum kuron kana kufur wa Adam mu tikoodihim jeng aritenekad ke naana itu bak duhum alkufro kana kufur Aula eta lewih utama lewih komoknya Bil intipai kalawan nganapi ke na naum tegesna maka sayauna itu bak duhum layak takiduna eta tenkatken itu bak duhum zalikakana itu huruj tezanban kanadosa fakafaya takiduna maka eta kumahanekatkenana itu bak duhum zalikakana itu hurujkupron kanadosa kufur, Fokauluhu maka ari dawuhan musonib fadlan lafad fadlan mas Mansuun eta anu dinasabken alal masdaryati netepan kana jadi masdar maful mutlak Waak diru sareng ari takdirna eta vada tiko dudan bi fadan yafdulu an fadi tiko dil kufri сидеть vada eta lafad vada vakida tiko duzan bi hente ngaiktikadken at hente nekadken kana jadi dosa vakdan kalawan hente nekadken temenan Yabd terutama, Atawa sumawana itu fak an tiko dil kupri tina hentenga itikad kenana karena dosa kupur kaza ari itu takdir te yuk eta dicokot itu za minal misbahi Atawa kaza nya minal misbahi tina kitab al misbah titik War dattu sare Ari murtad salah satu asamin eta ayat tilu pirang-pirang bagian. Nitikiko datun teges nakahiji murtad pirang-pirarang pateka dan filkolbidinaate. Waaf alun sarengka dua murtad pirang-pirang pagawean, waakkwa alun sarengka tilu murtad pirang-pirarang ucapan. Wakul lu Kismin sarang Ari saaban-saban -saban sahiji saban-saaban bagian kisminnya mintil kas salahati anu tetaptina itu murtad anu tilu ia tasa Abbu eta bercabang itu murtad aya tafarro tesna bercabang itu murtad suaaban kalawan pirang-pirang cabang.